minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Anak sisi neng teh aya wae gerok jadinya. Ini hebat sih naon sih. Sila sekali itu. Jadul jalurnya bukan anak sekolahan jadi enggak itu juga ngerti kayak kemarin kereta jadinya yang sama-sama kita hormati dan mudah-mudahan senantiasa dirahmati dan diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Pimpinan TK, TPA, Majelis Salim, bahkan pondok pesantren Hidayatul Khair, yaitu Kakanda Ustazah Juju Juhairiyah SPDI beserta keluarga, para putra-putri, cucu, mantu dan yang lainnya, yang mudah-mudahan beliau selalu senantiasa diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kuat iman, Islam, fisik dan mental ya Bu ya, dalam segala sesuatunya, sehingga beliau terus mampu melangkah ke depan dengan langkah yang lebih diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dan yang sama-sama saya hormati ibu-ibu seluruh jemaah Majelis Salim Hidayatul Khair yang telah berderet duduk manis alhamdulillah. Dan pada pagi hari ini karena cuaca juga memang bagus ya Bu, 5 hari dari belakang sampai saat ini kita memang cuaca lumayan cukup bagus. Namun salah mati dinten Kemisnya, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasanya di etang buku abita mulai halodor di dinten Kemis. Alhamdulillah sampai saat ini nih masih bagus juga cuaca, terang. Pokoknya memungkinkan lah untuk kita berangkat menuju majelis taklim. Makanya ini jemaah juga lumayan lebet. Jika orang Sunda mah lebet ya jemaah lebet. Lebet disebutnya lebetnya punya. Lumayan deh alhamdulillah, mudah-mudahan dengan lebetnya ataupun dengan banyaknya jemaah pada pagi hari ini, insya Allah akan banyak pula rahmat, anugerah, keberkahan, ridho Allah, kasih sayang Allah yang akan Allah limpahkan untuk kita semuanya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dan tentunya juga dengan banyaknya jemaah maka banyak pula doa-doa yang akan tercurah ya Bu ya. Ketika ibu mengaminkan doa kan itu berarti insya Allah doa ibu akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya saya suka mensarankan jikalau kita sedang berdoa, iringilah doa tersebut dengan ucapan amin dengan sekhusyuk-khusyuknya. Karena amin yang diucapkan kita insya Allah diiringi pula dengan aminnya para malaikat yang tidak akan pernah ditolak doa dan permohonannya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah nanti mungkin di akhir acara kita akan berdoa bersama-sama dan ibu nanti cukup mengaminkan doa tersebut. Insya Allah baik yang memimpin doa, yang mengaminkan doa sama-sama semuanya dikabul oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dan tadi sebelum saya nyampe mungkin ada pengumuman, salah satunya tadi pengumuman insya Allah katanya mau wisata rohani ya Bu ya ke puncak, menyaksikan ciptaan Allah yang amat sangat luar biasa, yang mudah-mudahan bisa menyejukkan hati kita. Ya kalau ke puncak mah pasti sejuk Bu, orang tiis. Saya ingat sama omongan Pak Haji Maulana, katanya orang puncak mah mungkin gak pernah marah-marah ya, soalnya suasana dingin. Jadi karena otaknya dingin gitu Bu. Orang Cileungsi mah pantai benang kasinggung seetik langsung emosi. Wajar, da urang mah panas cuacananya. Jadi hawana panas gitu cuy, karena otaknya ngadidih orang sudah mah mendidih. Otak juga mendidih gitu punya. Tapi dipikir dia aya bener. Da ari keur tariris mah marah-marah ge sanghutnya bener. Bertariris mah hayang sasibut lain ngagoder. Saya oge nya punya aya. Abdi pan sare tara resmi ongkos batur sarena. Maksudna resmi teh make selimut gitu. Moro-moro di Cileungsi mah da kapanasan lamun teu era mah hayang sataranjang nya punya. Nah ai sare di puncak mah meni resmi teh sare teh nya. Make selimut meni moreng teh ongkos naon buah di merekat. Jadi hati lamun sare ki beungal penting naheun amatnya tibra gitu. Di urang mah sare hayang tibra teh mending hese da abdi mah di bumi teu aya nanti aja da aya AC ceun.
Jadi asena teh eta teh hiji bututnya. Diplik. Tapi itu bahaya ce. Itu bahaya hiji butut mah daripada AC masuk aya bahayana. Keur ieu cenah Rano Karno meletoy lagi na tah nya punya. Cenah gara-gara AC makanya jadi ongkos teu kabeli jadi sieun ongkos tah teh. Terus bae makean nanti hiji butut. Ari hiji butut apa namun tercangkeul mah tos sare lesot si bututna ge tah jadi tengah ngiplik gitu. Nah ya Allah ya Rob. Nah itulah mudah-mudahan nanti rencana ibu direstui oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah ibu kesana bukan untuk berpoya-poya tapi semata untuk menyaksikan ciptaan Allah ya Bu ya. Mudah-mudahan dengan menyaksikan ciptaan Allah yang tadi bikin teduh hati kita, bikin tentram hati kita, itu pun insya Allah akan menambah kekuatan iman kita ataupun keyakinan dan kepercayaan kita akan kebesaran dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ari abdi mah jelema bodoh Bu sugan teh di puncak mapan luhur datarannya sugan tambah panas gitu nya punya. Da deukeut kana matahari tapi kunaon panas anehnya sabaliknya nya. Dataran tinggi kunaon kalah tiisnya. Cik otak nu ceblek mah jadi kalah bingung mikirkeunana. Ai sugan teh anu dataran tinggi gitu da deukeut ka matahari gitu. Karak lebih panas. Ieu mah puncak tinggi tapi kalah tiis gitu nya punya. Anehnya ya Allah ya Rob. Nah itulah salah satu kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala yang harus kita pikirkan. Boleh ibu memikirkan ciptaan Allah, nah yang tidak boleh mah memikirkan Allah. Tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fillah. Ya renungilah, pikirkanlah ciptaan-ciptaan Allah, salah satunya puncak gitunya punya. Tapi jangan sekali-kali kalian memikirkan Allah. Allah mah teu bisa dipikirkeun, teu bisa dibayang-bayang, teu bisa digambar-gambar. Allah teh okos kumaha teu bisa. Karena Allah mah tidak ada yang menandingi dalam hal apapun, baik dalam sifatnya ataupun dalam zatnya. Nah ibu jemaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, mudah-mudahan abdi geus bisa ngiringnya punya. Hayang nah ai kitu teh sekali-kali nya punya. Cik anak muda mah represi. Sin salah ngomong da dirarasa heula. Represi. Menghilangkan rasa lelah, letih, jemu. Unggal poe urang ublak-ublakan teh jeung seuseheun jeung kubaheun nya cenah. Jeung peleun sakali-kali ka puncak ajeun teuing. Unggal poe ibu babak belur neangan riki sakali-kali dinikmati mempengker sehat. Tapi tadi niatna ulah niat rekreasi, ulah niat poya-poya. Niatna rek memandang ciptaan Allah supaya nambah pahala, nambah keimanan. Jadi katingali zahirna ongkos urusan dunia tapi tetap berbuah pahala. Makanya niatna sing sae. Pokok ka mereka masjid tuh. Ayo ka masjid mah berarti rek naon? Rek ibadah lah nyarunya. Rek ibadah. Cuma biasa sampingan teh ya ka masjid ongko nanti murah timbel ongko. Jadi dunia na aya akhiratna. Penting lah ibu-ibu mah boro-boro ka puncak atuh jauh tibang jalan-jalan ka taman buah ge timbel masyarakat tinggal haleuh. Ibu-ibu ya sorangan ahli leleb. Apa tuh ahli leleb? Coba kecilnya. Emang ibu-ibu mah ahli leleb cek. Masya Allah kok mau puncak atuh jauh. Boleh di marah halnya punya. Mudah-mudahan ya Allah ibu sing diparang abdi ge sing diparang ya punya. Jadi ingat tadi ulah ditinggalkeun awas itu. Daftar. Lancar emang karena kena kelaparan jadi orang jalan-jalan dari puasa gitu ternyata udah punya rencana. Alhamdulillah ya Allah. Jadi ongkos nu seuia sekata hati teh karena kena kelaparan kata haji ayo ngayangkeun eta di urang nanti rek puasa gitu nya punya makan bersama. Amin ya Allah ya Rabbi. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nah ibu jemaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah dan juga untuk acara tawakupan sementara tadi juga udah diumumkan sama guru kita, katanya akan diselenggarakan pada tanggal 30 ya Bu. Berarti akhir sasi ayeuna ye. Eta tos Sa'ban tanggal barang eta teh nya. Tanggal pertengahan. Ya. Tanggal pertengahan kan aja. Iya, heeh. Berarti udah nisfu Sa'bannya. Heeh. Nisfu kan ayeuna jatuhna pada malam Senin, lamun teu salah. Heeh. Da kamari kaping hiji. Kamari teh kaping hiji Sa'ban. Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, bener. Berarti Minggu malam Senin, malam 15 berarti malam Senin kan?
Iya, berarti nisfu Sya'ban untuk tahun ini ya Bu ya jatuh pada malam Senin. Alhamdulillahirabbil alamin. Bertepatan dengan malam lahirnya Nabi, bertepatan juga dengan malam di Isra Mi'rajnya Nabi. Bertepatan lagi tahun ini dengan malam nisfu Sya'ban, malam di mana akan dilaporkannya buku catatan amal kita selama 1 tahun. Nah, hampir merenya punya hampir bertepatan dengan anak sekolah lamun teu aktif masa sekolah nya. Nah, musim pembagian rapot kan jadinya nya hampir bertepatan berarti rapot urang anu utuh betul bisa ditempo arek dilaporkeun. Rapot barudak nu sarakola ge nya lamun sakolana aktif ongkos baheula mah ongkos kamari-kamari memeh aya corona ya memang ayeuna teh musim-musim ya pembagian rapot nantinya punya. Bahkan anak-anak kita yang kelas 3 mah mungkin sebentar lagi akan melaksanakan ujian. Cuma ayeuna mah pan teu karasa budak ujian aparat semester teu karasa. Da budak teu sakola geus satahun da punya. Masya Allah, tabarakallah. Nah, ibu jemaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang sama-sama kita ketahui bahwa pada malam nisfu Sya'ban nanti ya Bu ya yang sekarang jatuh pada malam Senin, iya buku catatan amal kita selama 1 tahun akan dilaporkan. Atau nabi cik orang sunamah rek dipintonkeun ka Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, mudah-mudahan oleh karena itu dalam buku catatan amal kita dari awal berarti Sya'ban yang lalu sampai sekarang udah tinggal mungkin barisan beberapa baris lagi yang tersisa. Mudah-mudahan insya Allah nilainya baik-baiknya punya sungguh pun memang ini adalah rahasia banget karena buku yang satu itu maka tidak bisa kita lihat, tidak bisa kita ambil, tidak bisa kita miliki. Nanti diambilnya sekaligus di mana sudah tiba hari kiamat udah waktunya untuk pembagian buku catatan amal. Jadi ayeuna mah masih rahasia banget. Nah, oleh karena itu tetap aja kita harus berharap yang baik-baik walaupun sama sekali tidak bisa dilihat, tidak ketahuan nilainya bagus-bagus ataupun jelek, tapi mudah-mudahan nilai buku catatan amal urang sadayana sing sararaeknya punya. Lamun istilah tinta mah jangan sampai ada tinta yang berwarna merah yang menandakan tidak ada nilainya ataupun jatuh nilainya, rendah nilainya. Tapi mudah-mudahan tintanya ya tinta yang bernama selain daripada merah, mau biru ke ataupun hitam. Biasanya tinta sok tinta nanti aja lamun raporta yang tegi makan bubur birunya ya biru, ada juga mungkin yang hitam boleh ya, hitam juga boleh. Yang pasti jangan tinta berwarna merah karena menandakan lamun berema ya tidak ada nilai nantinya cuy. Mungkin ti 5 kali itu pan air ari angna teh ari warna berema ti 5 ka handap itu 5 4 3 2 hiji aduh 0 waduh lamun nilai gitu aduh punya nilai rapot ya orang moal teh nyesel ieu tah boga anak nilai rapot ibu teh bareureum asaknya ai buah asak alus buah mah asak teu lamun nilai rapot tulisanna beureum kabeh tintana waduh itu mah waduh benar-benar. Apalagi lamun anu tinta bereumna ayana dina buku catatan amal itu mah lebih membahayakan atuh. Naudzubillahi min dzalik. Sedangkan itu udah pasti nanti akan dilihat sama kita. Mungkin tapi mungkin ya punya. Nah makanya pelajaran ayeuna teh yeuh moal ngeraskeun bahasan urang dina bab zakat. Tapi rek ngabahas sesuatu yang ada hubungannya dan ada sangkut pautnya dengan nisfu Sya'ban dan dengan cara Allah Subhanahu Wa Taala menghisab manusia. Nah, manusia teh pancen ake arek dihisab, aya dihisab teh diperhitungkeun ceuk. Aya hitung-hitunganana. Iya. Ya jangankan manusia jeung Allah atuh. Ayeuna ge urusan manusia jeung manusia sok aya hitung-hitunganana lain. Anu dagang misalnya ya orang join dagang bagi modal enak teh bagi untung itu berarti kan kayak hitung-hitungan nanya cennya iyalah anu jual beli segala macam kayak muamalat naon bae pasti aya hitung-hitunganana. Nah begitu pula manusia dengan Allah pun pasti akan aya hitung-hitunganana. Ngan lamun cik bahasa Arab nama aya hisabanana. Ai bahasa urang mah hitung-hitungan. Ai bahasa Arab nama hisaban, dihisab teh dihitung gitu. Iya diperiksa. Nah cara hisaban Allah itu memang berbeda-beda ya punya. Cara Allah mau mempertanggungjawabkan perbuatan manusia sebagai hambanya termasuk kita. Nah itu memang bukan cuma satu cara, melainkan ada beberapa cara. Nah tapi ini tetap disebutnya cara penghisaban Allah terhadap makhluknya, terutama yang bernama manusia.
dan tentunya juga mungkin jin. Iya benar jin ya Bu ya, karena yang akan dimintai pertanggungjawabannya dari sekian banyak makhluk Allah kan cuma dua, jin dan manusia. Model binatang ada dimintai pertanggungjawaban di akhirat ce. Manehna manu dipencit di dahan daging aku manusia paling jadi popodot manusia. Anu dikubur misalnya karena teka pencit bangke paling jadi tanah ari binatang mah da moal aya pertanggungjawaban naon-naon. Misalnya aya embe ngajara kebon singkong batur nepi ka gudul kabeh moal dihisab embe mah moal ce moal paling ge anu boga kebonna geuleuh kasaha anu boga embe dan beda diurut aing beda mah teu boga wajib kewajiban naon di akhirat moal ditanya ku malaikat ku Allah moal dipertanggungjawabkeun gara-gara keur hirup manehna ngajara kebon batur moal embe mah da lain manusia anu bakal dimintai pertanggungjawaban mah cuma dua golongan saja yaitu jin dan manusia. Berarti kurang ya nu kudu siap-siap mempertanggungjawabkan perbuatan kita masing-masing. Coba ya kita ketahui anu kahiji cara Allah menghisab dan memperhitungkan amal manusia yaitu dengan cara tanya jawab ataupun melalui tanya jawab. Coba tebak irahata tanya jawab manusia keur diperhitungkan di hadapan Allah dengan cara tanya jawab. Irahata ce diawali irahata enggak, ketika kita tanya jawab tuh tanya jawab ada yang bertanya kita perlu menjawab. Irahat hayo coba di kubur bener ce. Ketika kita di liang kubur diinterogasi oleh dua petugas Allah. Saha dua petugas Allah? Munkar dan tepat banget eta tak pertama Bu. Awas pertama gerbang akhirat pertama adalah alam kubur. Ayeuna mah urang ke akhirat can orang harirut mah ngaco. Nah lamun urang geus asup ke alam kubur ceritana eta sudah memulai gerbang akhirat tos mendekati ka ditu ka alam akhirat lamun urang geus asup ka liang kubur. Ayeuna mah keur di dunya keneh urang alhamdulillah masih ada kesempatan yang bisa kita pergunakan dengan sebaik-baiknya untuk bekal kita nanti ketika kita udah masuk ke awal alam akhirat. Diawali tadi dengan alam kubur. Nah di alam kubur konon kabarnya ya di mana mayit sudah di dalam kubur dan konon kabarnya juga di mana para penghantar jenazah maksudnya anu menyaksikan pemakaman sudah melangkah kakinya 7 langkah cenah punya cik nini ieu mah baheula cik nini yeuh keheula can moal mawa kitab cik nini urang mah ngadenge kan ini baheula cik kolote yeuh lamun anu ngamakamkeun saur sepuh lamun anu tas ngamakamkeun cenah tos ngalengkah 7 lengkah maka datanglah dua utusan Allah Munkar dan Nakir yang akan menginterogasi si mayit tersebut. Cuma pertanyaan nata lamun orang berpendapatan berpedomankan kepada 7 langkah tadi sedangkan anu nyaksikan pemakaman teh lain 1-2 orang seorang ya punya kadang-kadang lebih pinuh eta di pemakaman. Yang jadi pertanyaan saya nih anu dihitung 7 lengkahna anu mana eta teh jelema teh loba sedangkan ngalengkahna moal akur kabeh moal sarua. Oh terakhir gitu je. Ciksa eta ciksa. Bagus aja dan jawab. Cuma saya juga belum punya jawaban yang tepatnya itu Bu. Neangan di kitab apa lengkahan jelema anu pertama ninggalkeun kubur, apa lengkahan jelema anu pertengahan. Awal henteu terakhir henteu gitu nya bunya kaluar ti kuburna. Apa lengkahan jelema anu pang pandeurina ninggalkeun kubur. Oh cik si mama anu pang pandeurina. Bagus aya kahayang. Tapi ini jelas rahasia Allah nya punya jelas rahasia Allah buka teuing lengkah nu saha kanu dihitung 7 lengkah teh karena cenah 2 malaikat datang da ari ngalengkah barang-barang mah kupuy moaleun pisan moal mungkin ngalengkah barang-barang ninggalkeun pemakaman moal mungkin kadang-kadang aya nu teu nepi ka beres tibang datang doang ka kubur teu nepi ka beres kitu aya nu nepi ka beres
beres, malah geus beres ke didinya keneh bae. Da eta mah keluarga terdekat. Misalnya suaminya yang meninggal, istrinya ninggalkeun maneh heula didinya nyekelan eta bae kalahnya punya. Kos di film-film teh, kos di film-film. Hah? Pokoknya kos di film-film nyekelan eta teh kitu beda pokoknya. Nyekelan eta teh lah nisannya. Nisannya nyekelan eta kan dina film-film kan sakitu nya cenah. Nangis Makanya bingung juga gitu. Ya yang dijadikan patokan langkahan siapa? Itu jawabannya wallahu a'lam bimuradihi. Cuma Allah yang tahu tepat jawaban itu ya Bu ya. Nah kita mah pokoknya mah yang pasti mah ya geus pasti mah. Awas nu pasti mah ngalain lengkahna nya punya 7 lengkah tapi berapa lengkah? Yang pasti mah di mana jenazah sudah berada di dalam kubur, maka akan datang 2 malaikat petugas Allah. Itu mah wallahu a'lam datang nang hitung lengkah anu ngamakamkeun apa itu wallahu a'lam. Yang pasti mah malaikat munkar jeung nakir bakal menemui orang ataupun mayit yang ada di dalam kubur dan akan menginterogasi mereka dengan jelasnya punya. Bahkan baheula teh urang sok ngapal tuh yo. Hayang lancar ceritanya. Padahal mah ya Allah dipikir ayeuna diapalkeun ge percuma. Eta tah jawaban ti malaikat, pertanyaan ti malaikat ari ayeuna urang hirup tara salat, tara ngaji, tara berbuat kebaikan. Ai pertanyaan malaikat diapalkeun ti ayeuna percuma. Da keur leutik ieu ngaranna ge keur leutik can mudeng can nyaho. Marbuka rabbi Allah. Pan kitu lain deuh. Da kitu cenah teh dijawab ditanya nate, siapa Tuhanmu? Tuhan kita adalah Allah. Padahal mah tadi apalkeun ti ayeuna ge yang penting kita berbuat baik saja sekarang. Perkokoh iman, perkokoh amal ibadah, maka insya Allah ketika kita diinterogasi oleh 2 malaikat, kita akan mampu menjawab apapun pertanyaan yang dilontarkan oleh malaikat. Teu kudu diapalkeun ti ayeuna cenah. Akan teu diapalkeun ge. Kege lancar insya Allah. Sing rajin beribadah ayeuna nya bunya, sing rajin berbuat kebaikan itu semuanya untuk memperlancar jawaban kita atas pertanyaan yang dilontarkan oleh para malaikat munkar dan nakir dan bala tentara. Nah, pan munkar nakir gaduh bala tentara Bu, gaduh anak buah deui lah, lain duaan doang. Bising ibu lihat deui, ieu nu mau teh sadunia teh loba. Pusing amat meureun eta munkar dan nakir mundar mandir tong mikirkeun kadinya lain urusan urang. Lamun ibu mikirkeun kadinya saruajeun teu percaya kepada kebesaran Allah. Ya kan lamun dipikir ku otak nu cetek mah urang mikirna kadinya. Nu maot dina sadinten teh lain hiji dua nya cenah. Kadang-kadang salembur teh aya 2, ieu lain itu salembur sadunia misalnya anu maot. Sedangkan cenah tadi sadaya anu maot lamun geus aya di jero kubur teh pasti ditanya ku malaikat munkar jeung nakir. Sedangkan munkar jeung nakir berarti kan cuma 2 malaikat munkar nakir nama 2 doang. Munkar nakir. Tapi tadi juga munkar nakir punya bala tentara, banyak asistennya. Makanya ibu tong boga pikiran eta karunya amat munkar nakir mundar mandir lupat kali itu. Tong boga pikiran gitu. Itu semuanya yang atur Allah Subhanahu wa taala. Ongkos urang mikirkeun malaikat Azrail sang pencabut nyawa. Anu maot dina sapoe teu kahitung. Lamun di dunia rasa dunia mah duka teh ribuan beureun Bu. Nah sedengkeun sang pencabut nyawa kan cuma 1 malaikat Azrail. Eta ge kade ibu ulah memikirkeun karunya amat beureun eta puntang panting malaikat Azrail lumpat kali korek nyabut nyawa. Tong mikirkeun kadinya itu juga urusan Allah. Tong kudu kadinya jauh-jauh urang lampu listrik bae. Ibu tahu punya stop kontak kan? Di imah ibu aya stop kontak sadayana kan? Kadang-kadang eta stop kontak teh 1 stop kontak tapi bisa 2 jalur, bisa 3 jalur. Nya eta mah ieu masih cetek 2 3 mah. Ya, dina setiap wilayah pasti aya gardu listriknya. Aya. Nah, cukuplah teh kudu cekrek hiji-hiji saimah. Gardu nabe dicabutan. Pareum kabeh sacirumput, bener teu? Akos kitu bae malaikat ge. Bising bae ibu teu kapikir kadinya bising kalah. Sampai amat eta malaikat mundar mandir. Teu mundar mandir ieu. Akos kitu bae ibaratna hayang pareum catrekeun bae di garduna pareum sacirumput. Bahkan bisa pareum sacileungsi nya punya gardu utamana mungkin anu di pareum mah. Padahal ngan sedikit doang nu di pareum mah. Cuma sadayana gitu, sadayana aliran ya pareum. Nah begitulah nya punya malaikat munkar ge nya nyawa manusia. Munkar deui teh malaikat Azrail. Iya begitu pula
pula yaitu tadi malaikat munkar dan nakir ketika menginterogasi si jenazah ataupun si mayit yang ada di dalam kubur. Nah, satu tuh ya Bu ya, cara Allah menghisap manusia dengan cara tanya jawab. Urang nu ditanyanya mayit, kemudian anu nanyanya berarti malaikat munkar dan nakir. Cik Allah dina Al-Qur'an pawarobika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Demi Tuhanmu, aku akan menanyai kalian semuanya. Apa yang akan ditanyai oleh Allah? Amma kanu ya'malun, tentang apa yang kalian perbuat waktu di alam dunia. Nah, kahiji tos anu kadua orang singkat dan bising teu kaburu. Kudu sadayana ya CF5. Ayat 5 nya punya ayat 5 cara penghisaban Allah terhadap hambanya terutama manusia. Ieu karena kahiji dengan cara tanya jawab ketika kita di dalam kubur. Anu kadua, cara anu kedua Allah menghisap manusia dengan cara itu tuh membagikan buku catatan amal. Pan tadi cik abdi buku catatan amal urang teh ke suatu saat rek dibagikeun ka urang. Dibagikeun sami sareng rapot budak sakola diterima ku urang masing-masing. Tapi mungkin ayeuna mah moal tadi oge da rahasia. Nah, di setiap nisfu sabat kan cenah dilaporkan heula ka Allah. Salembar berarti nya punya. Makanya orang nyebutnya lembaran baru kan. Lain-lain sanaon teh. Jadi setiap tahun berarti di malam nisfu saban eta lembaran teh diganti dengan lembaran yang baru. Ai bukuna mah tetep hiji Bu, sami sareng rapot. Rapot ibu lamun sekolah SD, di kelas hiji nepi ka kelas genep rapotna hiji doang kan. Teu aya nu 2 teu aya nu 3 kan lembaranana anyar setiap semester lembaranna baru ta buku urang ge anu itu teu rahasia eta buku urang. Buku catatan amal urang ge ya kitu ceu, ai bukuna mah tetep hiji, buku rapotna mah hiji, buku catatan amalna mah hiji. Ngeun ai lembaranna mah berarti tiap tahun, berarti disesuaikan dengan usia urang. Anu usiana loba meureun usiana panjang berarti lembaranna ge lebih tebel karena di setiap tahun lembaranna baru. Nah itulah pancena diganti lembaran baruna dina pas malam nisfu sabat. Makanya orang sok berusaha ya berlomba-lomba melakukan bermacam-macam kebaikan, salah satunya maca yasin para balik teh biasana dulu balik ya punya diawali heula jeung salat kadang-kadang naon baik lah. Nah eta supaya kita berusaha untuk mencatat catatan yang paling baru dalam lembaran kita dengan catatan-catatan yang baik karena memang ya cenah lembaran baru gitu supaya benar-benar pas dina akhir lembaran jeung dina awal lembaran teh benar-benar sararahe kabeh nilaina gitu. Makanya orang berusaha dina malam nisfu saban teh melaksanakan berlomba-lomba melaksanakan amal-amal kebajikan apapun itu yang kita mampu dan yang kita bisa. Nah, ibu jemaah sekalian yang dirahmati Allah. Iya, jangan nisfu saban ya kita nih sholat apa saja, sholat tasbih ke apa ke, sholat tasbih, sholat nambah nya punya sholat nambah maca yasin keun bae batur bilang nang tadi bidah keun bae nya punya ada bidah ada yang hasanah ada yang dolalah. Ya kita mah ngambilnya yang hasanah saja. Masa sholat bid'ah dolalah ya Bu ya, da sholat mah memang halus. Ya mungkin itu bid'ah baru gitu ya Bu ya. Dulu Nabi tidak pernah sholat nanti nisfu sabanan. Tapi kan yang kita tahu Nabi amat sangat ya mengagungkan segala sesuatunya. Ya bahkan lamun dicaritakeun mah Nabi mah sujudna ge nepi ka hideung tarang nanya punya. Lain di make eta sok ngecinya. Benar-benar ku kalilaan sujud sah. Bahkan ieu nanti bitisna nepi ka baraha. Nya lain penyakit biri-biri bareuna saking kalilaan teh ngadeg punya ngadeg sholat. Da sanes dina sholat wajib doang. Ya udah itu mah jangan menghiraukan omongan orang lain ya Bu ya. Nu penting mah urang mah niat mah ngagungkeun nisfu saban, berlomba-lomba berusaha untuk memberikan nilai dalam buku catatan amal kita atau lembaran yang baru dengan nilai-nilai yang baik gitu. Nah, ibu jemaah sekalian yang dirahmati Allah, dan ketika buku catatan amal dibagi, urang anu rek narimana teh bermacam-macam. Aya anu narimana ku tangan kanan, aya anu narimana ku tangan kiri, malah yang lebih parah menerimanya mana pakai tangan kiri dan dikebelakangkan ngengkong kieu tah. Cik orang sedang mangengkong. Dikatukangkeun beujeuh ku kiri, henteu kaharep deui disodorkeun aja tapi dikatukangkeun kieu tah. Nah, eta bermacam-macam kayak Bu, disesuaikan dengan amal urang oge. Disarwakeun amal urang. Henteu bisa dibayang-bayang ti ayeuna ku buatan api diangan-angan ti ayeuna. Ah moal euy mah pokona mare ku katuh diambilna, teu bisa kitu Bu. Ari amal urang goreng mah tetep bae ke tangan kanan
anu buru-buru keluar. Atau tapi malah tangan kiri malah dikatukankeun deui kita. Jadi aya 3 macam ya punya, aya 3 macam. Aya nu tangan kanan dengan tangan yang sopan, berarti itu menandakan baik Bu. Bagus tuh lamun ibu menerima buku catatan amal nanti dengan tangan kanan itu berarti bertanda bagi baik kesononya. Tapi lamun ibu narimana dengan tangan kiri itu ya cemas-cemas, harap-harap cemas. Apalagi lamun ditarimana ku kiri mojo dikatukankeun. Oh, itu mah bahaya cemenin. Nah, makanya orang sok berusaha kan lamun keur wudu dibaca pan doana. Doa dina wudu kan? Ayah Allahumma fadiyadaya mimma asik pas doa imam pan ayat tuh Allahumma atini kitabi biyamini wa hasibni hisaban. Cerita nanti keur main pae tata ya Allah berikanlah nanti buku catatan amalku dengan tangan kanan dan hisablah aku dengan hisaban seringan-ringannya hisaban, jangan dipersulit gitu ya punya, mudah-mudahan dipermudah. Nah, itu main tanah ya hayang dibere buku catatan amal kayak ditarimana aku tangan kan susuganan be atuh ku doa kita terus-terusan tiap wudu. Allah benar-benar kayak menyerahkan buku catatan amal kita dan kita pun menerimanya dengan tangan kan kanan, berarti menandakan bagus kan itu nah insyaallah. Nah, makanya baca doanya cinya nya di samping eta nya disertai dengan ibadah yang lain. Lamun ibu tiba baca doa eta doang ai salat tara naon tara Allahumma atini kitabi biyamini wa hasibni hisaba yasira diutek-utek hayo bae dibaca dijadikeun amalan ai salatna henteu ngajina henteu puasa Ramadan henteu deuh itu mah kayaknya sia-sia nya bunya. Itu disertai ku ibadah nu sejen mah bising bae cik ibu. Oh eta teh jampe, baheula pan nyebutna jampe kana doa teh nya. Oh eta teh jampe supaya urang ke di akhirat narima buku catatan amal ku beulah katuhu. Kuing nu diamalkeun eta jampe teh. Ai salat henteu salah. Bisi bae bisi lamun teu dijelaskeun kitu bising ibu mah berpendapat seperti itu. Ayo bae eta jampe teh dibaca doa nu tadi. Ai ibadah nu sejen henteu. Moal mempan atuh teu disamping ibadah nu sejen mah. 2. Cara Allah menghisab manusia berarti dengan cara membagikan buku catatan amal dan setelah dibagi nanti orang anu maca sorangan ikro kita baka kafa binafsika yauma alaika hasiba. Nah di lembaran pertama ceu pan aya buku teh kieu tanya. Nah tadi dia tah yo di lembaran pertama tulisanana sarua kabeh nu herti sarua nu cendur kabeh sarua ikro kita baka kafa binafsika yauma alaika hasiba. Tulisan teh kitu Bu. Aya dina Al-Qur'an. Ngeunta apanya? Kajian tingkat apa dengan kembali Ikro kita baka kafa binafsikal yauma alaika hasiba. Ikro bacalah kita baka buku catatanmu. Cik dina eta teh, baca ta buku maneh ku maneh cik orang Sunda mah gitu. Berarti kita dibaca. Kafa binafsikal yauma alaika hasiba. Cukuplah yang menjadi saksi dalam pembacaan buku catatan amalmu diri kamu sendiri. Jadi ketika kita membaca buku catatan amal tidak perlu saksi orang lain. Anu nyaksian urang sorangan, tangan urang, kaki urang, sadayana ikut bersaksi. Nah itulah yang disebut al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu kan apa leta ayatnya pada hari di mana tangan dan kaki ikut bersaksi sementara mulut bungkam dikunci rapat-rapatnya punya karena lamun si mulut dikunci engke ngelak maneh nama ngeles bae pas maca teh. Oh iya tanggal sakieu bulan sakieu tahun sakieu keur yang dihandapkeun tanggal cau misalnya. Ai cik mulut teh uing can pernah asana kitu bisa bae mulut pangelak tah. Uing can pernah perasaanku aya ieu catatan ieu sih. Nah lamun mulut kita dikunci ku Allah pasti ngomong gitu engke ngelak. Nah makana ku Allah dikunci eta pintu teh sisi mulut teh. Jadi nanti yang berkata teh tangan dengan kaki. Cik tangan orang bener uing keur ieu ngopat lempang ka tanggal cau. Cik suku emang bener uing keur ieu ngalengkah. Jadi rek kumaha urang mungkirna orang awak urang sorangan yang bersaksi jadinya. Nah itu akan terjadi semuanya Bu ya Allah ya Rabbi. Jadi urang nu maca teh perlu saksi nu sejen henteu. Pas aya di dunia mah lamun rek macakeun sesuatu ye. Di dunia mah ibu rek macakeun surat wasiat eta kudu aya saksi tah.
Iyalah nu kana itu mah surat tanah segala macam kudu aya saksi di dunia mah Bu. Di akhirat mah urang maca buku catatan amal orang tidak membutuhkan saksi siapapun karena yang akan menjadi saksi adalah diri kita sendiri. Salah satunya tadi dua tangan dengan dua kaki. Ya Allah, ya Rabbi subhanallah. Mudah-mudahan insya Allah kasih kaki kita mau tapi tidak terlihat gambarnya. Anu ngomong nanti katempoan ai suarana jelas model kaset kan. Ai di dunia mah kaset cok aya kusutna teh suarana ge brak-brak gitu. Teh jelas nah. Ai kaset di dunia mah moal aya nu kusut, di akhirat mungkin moal aya nu kusut. Soalnya anu ngatur kaset nah lain manusia tapi malah malaikat. Jadi ya omongan-omongan urang, ucapan-ucapan urang teh anu alus anu goreng nah ieu teh direkam ceritana ku malaikat. Engke di akhirat eta teh rekamanana diputer. Urang diosok ngarekamnya, ibu-ibu ge sok ngarekam teh aja sok lagi ngarekam. Suara direkam, teh diputer aya suara teh jelas banget. Kok mau ayeuna mah cara ranggingnya punya lain teh bang suarana doang dengan orang-orangnya. Model ibu video callan. Pan baheula mah teh aya istilah video call borokok nya punya. Dengan lalaki ayeuna mah coba. Ya Allah ya Rabbi. Nah, kayak gini kan lagi direkam ya Bu ya. Nah, itu aya sadayana naon anu diucapkeun moal aya nu katinggalin moal Bu. Padahal iya ya, iya mah upaya manusia nya punya. Nah anu ngarekam urang eta mah lain manusia tapi malaikat ayeuna aya rekamanana aya. Nu ibu aya nu abdi aya, moal patukeun deui moal. Ibu ngomong misalnya bareng-bareng ngomong mah teu ngarekam bener dia hese ngarekamna. Tetep jelas engke rekamanana ada malaikat anu ngaturna ceuk ya Allah ya Rabbi. Pokona mah sadaya anu urang diucapkeun pasti aya dina rekamanana. Teh suatu saat eta teh diputer. Anu ngadengikeun didengarkan kepada suara kita sendiri waktu kita di alam dunia. Nah kemudian cara yang keempat Allah menghisab manusia yaitu dengan cara memperlihatkan gambar-gambar okos di televisi lain tibang suarana doang lu kadang tapi gambar nage katempo. Makanya di setiap sudut ini ada apa? Ada kamera tersembunyi CCTV ayah. Ayeuna aya CCTV, euceun nu keur ngeluk nundutan kayak kakek pelukna dina gambar ke. Kakek pokona kabeh ya Allah. Keur ngeluk onang di majlis salim maka jenteng teu aib-aib teuing nya cenah, timbang keur ngeluk di majlis salim masih kana halus. Iya anu keur berbuat maksiat naudzubillahi min. Ya Allah, naudzubillah ditonton ya punya ya Allah subhanallah. Tapi insya Allah itu semuanya bisa terjadi lamun ibu samemeh maot henteu tobat heula. Tapi lamun ibu memeh mau tobat heula mah insya Allah sadayana moal aya. Makanya bersegeralah taubat kepada Allah sebelum kita meninggal dunia supaya kejadian-kejadian yang memalukan yang merupakan aib bagi diri kita nyabunya jangan sampai dipertontonkan nanti dilihat sama orang lain. Sedangkan di padang masyarakat kumpul semuanya makhluk Allah. Iya, sedangkan eta okos dina layar pancebek gitu beduit katempuan jelas banget nyabunya. Lamun nundutan maka dicik abdi ke di majlis saling eta mah alus keneh deh lain aib dan anu kitu mah lain. Lamun keur sakaranjang naudzubillahi min dzalik nyabunya kaya yang di pangkalan-pangkalan itu naudzubillah cuma naudzubillah ini. Dari Allah. Di mana? Oh, yang itu yang mandi barang-barang,
mandi barang-barang awewe ujung lalakinya punya ayah-ayah bae aliran teh nya di pandegelangnya. Ya Allah, ya Rabbi subhanallah. Ih, geus macem-macem. Eta nu percaya di anehnya para saya bae jelema teh aya bae pengikutna gitu isu aneh. Aneh banget ya. Geus aya nu sesat, loba keneh bae nu ngilu deui gitu maksudna nu percaya ya Allah. Akhir zaman ya punya akhir zaman auzubillah. Mudah-mudahan urang sing dijauhkeun tina perkara itu ya Allah ya Rabb. Auzubillah min dzalik. Iya. Terus, opat tabunya jadi nama opatnya dengan cara memperlihatkan gambar apa yang kita perbuat dulu di dunia. Kalau kita tidak tahu sebelum meninggal, maka itu semuanya gambarnya akan terlihat dengan jelasnya punya. Daya istilah renyak-renyak antena namual dan memakai antena di akhirat punya langsung dengan kuasa Allah. Nomor kalimat terakhir, cara Allah menghisab manusia dengan cara membentangkan mizan. Mizan itu adalah timbangan. Terakhir kecil terakhir tadi timbang orang teh. Kecil leget nakamana, fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatir wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya huwa ma adraka ma narun. Nah, para linter alhamdulillah, barang siapa yang berat timbangan kebaikannya, maka orang tersebut akan merasakan kehidupan yang diridhoi oleh Allah. Tepatnya nanti akan di dalam surga. Dan barang siapa yang berat ringanan kejelekannya, sementara kebaikannya ringan banget, kejelekannya berat banget, maka orang tersebut itu tadi Pak Umuhu hawiyah, tempatnya yaitu di hawiyah. Hawiyah teh narun hamiyah, yaitu api neraka yang amat sangat panas. Berarti neraka anu panghandap-handap. Nah, naudzubillahi min dzalik. Ditimbang ke urang teh moal salah ade nyulageutna eta timbangan teh moal ngalakon ongkos timbangan di dunia. Kadang-kadang sok diutak-atik timbangan di dunia mah tukang dagang awas terus sok dagang sok nimbang ulang utak-atik timbangan. Awas, bagian anang ke wel di akhirat naudzubillahi min. Fawailul lil mutaffifin allazina idza qalu 'alan nasi yastawfun wa idza qaluhum aw wazanuhum sirun. Awas bu ancaman eta teh. Punten ya ka para pedagangnya, anu dagang mana mun tara nimbang hanaon. Pan ai pedagang manimbang, anu dagang kain meteran. Sadayana teh bakal aya itunya bu, hitung-hitunganana nya. Sok aya nu ngurangan meteran, awas meteran. Di meteran ku leungeun-leungeunna dikingkengkeun ki atuh ngapendekan. Teu dilepaskeun kieu nya punya. Iya, utak-atik timbangan, iya, leteranana ditonjolkeun tidur di tukang, ditakol di tukang. Pan monyong ka jero. Berarti lamun monyong ka jero eusina ngasaeutikan ka? Da monyong, awas dosa eta teh. Mantak beunghar moal kudu kitunya punya awas. Kata Nabi ibu meuli, tukang meuli ieu. Awas, anu tukang meuli teh teu akan lain pedagang doang, pembeli juga sarua. Bisik ibu tukang meuli lain pedagang, tapi urang mah pembeli. Tapi ibu mah ngabogaan leteran sorangan. Lamun meuli biasa anu bantu teh tara make leteran anu boga warung. Ngan leteranana ditakol mah ti jero. Bisa kan? Iya, leteranna ditakolna ti jero, pan berarti bolong ka ditu tuh ngelob, berarti aya leuwih. Nah kan lumayan tadi na ngelob. Nah, awas eta teh sarua bae. Bising tadi pan si Kerti, kata saya tadi awas ibu nu dagang. Cing ibu untung euing mah teu dagang meuli doang. Bisa bae nu meuli ge curang nya punya. Lain pedagang doang nu curang, pembeli ge loba anu curang. Mana contohna awas aya hitung-hitunganana. Ibu meuli curang. Biasa pagawean ibu mah api lain nyindir jinggung doang. Ibu sok nambahan sorangan teh lain lamun keur meuli tah. Di pasar teh di mana teh? Nyobot awas. Babaina cabe keur mahal ulah main cuma comot cabenya. Dosa awas ibu tuh. Heeh, biasana kan ibu sok kitu. Orang geus pas katepok urang ge timbangan geus pas banget. Mang tambahan bari nyomot sorangan teh ya. Ngomong tambahan tapi ibu nu nyomot. Awas eta teu halal bu, nu dicomot kata nu teu halal. Jadi anu teu halal sacomot, jadi dicampurkeun jeung anu halal benang meuli mutlak, jadi kabeh jadi teu halal. Naudzubillahi min. Makana berhati-hati ulah sok ceroboh nya punya, ulah sok nganggap sesuatu sepele. Nah eta tina nu sepele teu karasa ku urang, padahal mah eta teh dosa banget. Ngomong ayeuna cabe keur mahal, dicoba sacomot geus si mamang rugi karungna. Engkos aya geus pas manggeun. Boleh ibu minta tambah, tapi jangan nyomot sorangan. Lamun si mamang ridon meureun ge si mamang nyomot deui nambahan. Lamun si mamang teu ridon mah ya entos, nu penting entos pas eta timbangan. Awas nya bunya, komo meuli lauk mah minta tambahan nya kotongkol nu leutik hiji eta tongkol teh tong gelok sama ieu. Ulah teu disebeleuna anu kitu teh ih. Soalnya saya mah pernah menyaksikan, makanya saya berani ngomong, orang pernah nyaksikan keur ngetrak di pondok nami caritana. Ibu-ibu li tongkol, pan di pondok nami mah di perumahan tukang lauk kan gider latihan gang kan, meuli tongkol. Sedenglah tongkolna gede sagede kieu tah harita 10.000 tilu. Ya iya meuli 10.000 tilu nyokot tambah hiji jadi 4. Ya si mamang bola
penyabunya nak kejam-kejam rewel beren sieun teh jadi langganan manehna ge sieun teu laku tapi kan dina hatena jelas teh ikhlasin atuh Bu nambahan hiji lumayan sabaraheun eta hiji lamun ditimbang ini teu halal eta jadi nu tilu ge jadi teu halal tah aturan mah tadi nu tilu mah halal da beunang meuli ngan eta nambahan hiji nyokot sorangan lain si mamang nu nyokotna jadi nu tilu ge ngiluh teu halal jadina haram kabehna untuk billahi min eta kan nu karari teu sok teu ngarasa teh ai nyolong haja-haja mah ibu moal nyolong mah insyaallah nyabunya piraku amat rek panjang tangan ahli ngaji ai nu karari itu mah tidak disadari kadang-kadang teu dianggap dosa padahal eta dosa awas nya cenah jadi lamun mesen nambah boleh ibu minta tambah tapi ulah ibu nu nambahan sorangan lamun nu dagang ngarideun alhamdulillah lamun teu rideun nya berarti tos lah memang tos pas ieu kurang anak gitu paham Bu? Punten ieu biasana ibu-ibu kan anu belanja ibu-ibu dan bapak-bapak bapak-bapak jangan belanja ya cenah. Nah ibu jemaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah jadi kayak orang ditimbang di akhirat nya punya moal dilaget aing teu berat mah moal. Nah mudah-mudahan ketika dihisab kita baik yang pertama sampai ke yang kelima, mudah-mudahan semuanya dengan hisaban yang baik-baik, lancar, mudah, tidak dipersulit oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu jemaah sekalian yang dirahmati Allah, itu saja yang bisa saya sampaikan. Untuk menambah pelajaran pada hari ini disesuaikan dengan suasana yang ada karena mungkin nanti makan kita penutupan palingnya beureun ya halal bihalal gitu nya cenah. Moal biasa ngabahas naon-naon palingnya ikhlas bi ikhlas, ridho bi ridho dan acara lagi acara halal bihalal penutupan sementara pengajian karena kita sebentar lagi akan memasuki bulan Ramadan. Nah, mudah-mudahan pokoknya teh aya pamangan dina waktosna urang sing tiasa sareng pintu sadayana untuk mengucapkan halal bihalal ridho bi ridho di taklim kita ini. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Itu saja yang bisa saya sampaikan. Mohon salasa tepatnya salasa enjing berarti salasa kaping 30 ya pokoknya menyebutnya salasa kaping 30 Maret mohon santosna urang nisfu Sa'ban ce wengi Senin nisfu Sa'ban salasana berarti penutupan di dieu upami kemis mah paminten biasa bae berderet berurut dengan di sini di dieu salasa berarti dina kemis ya kemis gitu berurutan mohon berarti kaping hiji pas kemis mah kaping hiji April berarti pas banget kaping hiji April mohon. Nah mudah-mudahan sekali deui apa yang kita lakukan mendapatkan ridho dan berbuah pahala yang banyak dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Ibu. Sepados acara orang langkung himma langkung seueur kenging pahala nanti Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita akhiri dengan penutup doa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad bil awalina wal akhirina wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Amin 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 ya Allah ya rabbal alamin. Hamdan na'amin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amah wa yudafi'u ni'amah wa yukafi'u mazidah ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru wa lakal mulku kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li'azimi sultani. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa azabil akhirah wa syarri dunya wa syarril akhirah wa farallahu lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana taqabbal wa awsil salawat ma qara'nahu min al-Qur'anil 'azim wa bahallannahu min la ilaha illallah wa masabbahnahu min subhanallahi wa bihamdihi wa mastaghfarna wa ma sallaina ala nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa li ikhwanihi min al-anbiya'i wal mursalin wa sahabati ajma'in wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat irfa' lahum ad-darajat wa dha'if lahum al-hasanat wa kafir anhum السيئات وأدخلهم الجنة مع الآباء والأمهات. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية
مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. سبحان المنافس عن كل مطرود ومديون، سبحان المفرس عن كل محزون، سبحان من كان أمره بين الكاف والنور، سبحان من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والشفاعة على جميع أهل القبور، خصوصا أهل القبور صاحب البيت من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل أولادنا إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك واتباعا لسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بحق الفاتحة وبجاه الفاتحة وبمعجزات الفاتحة وبكرامة الفاتحة وبشفاعة الفاتحة يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا دافع البلاء يا الله يا دافع البلاء يا رحمن يا دافع البلاء يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh.